Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wulujeng tepang deui di channel Lembaga Adat Kabupaten Pangandaran. Alhamdulillah urang teh ayeuna parantos dugi ka dieu nya. Nyai Onah Rungkad. Onah Rungkad. Mang Uyan. Oge. Kabab Sky. Kabab Sky. Koko Cebe. Koko ya, alhamdulillah diuningakeun ka sadaya wargi rehna di ieu Guha Sinjang Lawang. Anu alhamdulillah panjang guha nana teh kirang langkung 510 meter. 510 meter. Teras kaunikanana ieu guha sakieu ageungna. Janten kaetang guha pangageungna lah. Kitu nya di wilayah Pangandaran. Oge kaleres di lebetna aya Gado Bangkong. Gado Bangkong. Janten upami urang ka lebet nya. Di dinya aya batu anu nyareng kedong sapertos Gadona Bangkong. Gado Bangkong maksudna. Para wargi pasti penasaran. Oge, naon wae yeuh di lebetna kunaon ieu disebat Sinjang Lawang? Kunaon? Rehna katawis dina motif ya. Motif stalaktit, stalagmit, ukiran-ukiran anu diukir ku cai. Ieu teh sapertos batik samping. Ya, disebat sepuh mah Bang Bing Telu Aji. Jadi samping ari telu teh tilu ari aji teh pangarti. Ya pokona mah teh leuwih jero. Jadi tilu pangarti. Tilu ajieun. Nah, di antawisna oge di lebet aya bebentang. Bebentang teh lalangit guha anu copong ya. Dina hiji mangsa nalika mangsa panon poe keur manceran pasti asup cahaya. Janten ieu posisi guha di lebet teh janten caang. Caang ya. Nah, oge sajabite eta kaluarna cahaya itu eta teh sapertos pedang ya, pedang cahaya. Wah, pokona mah mantap. Kaleresan ayeuna nuju iuh. Ya, nuju iuh janten teu katawis cahayana. Oke, di Guha Sinjang Lawang aya batu melon. Batu melon. Batu melon ya. Seueur lah pokona kaunikanana ya. Di antawisna tiasa ditempuh ngalangkungan cai. Oke, ngalangkungan jalan darat. Tah ieu mah aya sebat papanggungan. Aya deui anu disebat jalur cai. Aya anu disebat parupugan. Atanapi tumpukan batu-batu anu eta sanes menang jalma tapi menang cai. Penasaran? Tetap di channel Lembaga Adat Kabupaten Pangandaran. Kade hilap. Di subscribe, di like, di komen, and share. Sapun kanu maha agung nu kagungan pun payak pun jelek ngadeg beral gumelar pangawasana di langit pating karetip di bumi pating kulisi kumelip di alam lahir mari muji syukur kahyang agung kecapna alhamdulillah. Alhamdulillah bari muji syukur kahyang agung kecapna alhamdulillah. Alhamdulillah raja doa doa raja raja puna sanubari dina ati anu uning dina rasa nu rumasa dina hate anu masket dina iman dina Islam kitabna Quran Nur Karim nu agung. Allahu Akbar Allahu Akbar. Amit ampunun faralun ka Gusti nu maha suci nada pangjiat pangraksa para abdi-abdi negeri sejangan gelar laratan titis waris nini aki lewatkan jalan laratan katampian gesan mandi
kalawi sipat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri manusa kiwari rek muru lolorong atujuh ngaliwat ka pajajaran bongan hayang pulang ngantik Bandung dengan jeung usikna pangancikan pun sampun sampurasun karumuhun kahiyang Prabu Silih Wangi numur badi pajajaran pangauban sewesiwi nu gelar di tatar Sunda uga nyebarkeun wangi pulpukus ngelun kamanggung kamanggung kamega mendung pun paralun kaluhur kasang rumuhun kahanap kasang Batara ka Batara ka Batari ka Batara Nagaraja ka Batari Nagasugi Batara pangraksa jagat Batari panghurip bumi ampun ampun ya paralun oh paralun kasene panyeket dele ka Bayu pangusap sukma ka Cai panghurip diri ka Lemah pangudang rasa pijalaneun ari mulang oh paralun ka Pohaci Dangdayang Sri kamu sari pangasih, kamu sari ning hurip, kamu sari ning bumi, ampun, ampun ya paralun. Ahung, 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 guru liman putih. Lemah dempak, lemah dampit, lemah cika, lemah baka, lemah panginuman rasa, nunyangga sarang kakujang. Ahung, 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 naka buyut pupung ulang alung. Di tengah camentrang herang mata wene belum berem koneng lan sinurang nyereng kebeng asa nyusup buluhurung asa numabak pakuan ahung ahung ya paralun ahung ahung ya paralun ka gunung bakal ka catur ka lemah bakal ka sabah ka tangkal baris ka pahpral ka cai baris ka sungsi cai henang cai hening cihaniwung nunyangi dua cisadane nunyangaler cihanjuang nunyangetan cipecang kiroti girang cikapunung ulah punung lulurung atujuh nga Bandung kadalapan kerdi sorang salapan eleut-eleutan sapuluh raja bantala ahung ahung ya paralun ahung ka langit ahung ka bumi langit mandiri bumi rucita jaya sangkalawisesa neuk-neuk leukeur nilas adegan kabeh siluman sileman jayana mangkasing seda sedana beunang ku aing hong kimanda hong aing nyaho ratu sia nu carik di gunung bukit buligir putih palias munah murajah pamuna amit amit nedawidi kanuti kaler kanuti kidul kanuti kulon kanuti wetan kanuti luhur kanuti hanap kanuti tengah kapapat kalima pancer amitan kula amitan kainung anu nganung kabapa anu ngayuga kainung anu tenganung kabapa anu tegayuga muga dijaga diriksa muga diamping dijaring anu hiri anu dengki anu jahil kaniaya pangingkirkeun pangikahkeun pangmepeskeun ini buka aki buka pangmukakeun pamaksadan kula mudah-mudahan pamaksadan urang sadayana sing ditetepkeun iman jeung Islam amin oke sejam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam sampurasun pendak deui sareng simkuring ti lembaga adat kabupaten Pangandaran sareng Kang Didin oge kalasan ayeuna aya Pak Kubu Jadi Mulia. Lajeng tokoh masyarakat Pak Kadus Parinengang oge Pak Ustad. Palawargi sadaya ayeuna urang aya di hiji wewengkon anu katelah Parinengang. Ieu teh mangrupikeun dusunnya. Dusun Parinengang, desana Desa Jadi Mulia, Kecamatan Langkap Lancar Kabupaten Pangandaran. Tah, ieu wewengkon teh ngagaduhan hiji objek wisata anu katelah kaendahanana kakoncara kamana-mana yakni Guha Sinjang Lawang. Oh, ah, teu nyangka di dieu teh aya inten nu kapendem. Aya inten nu kapendem laras Kang Didin. Tah, aya sasakalana, aya sajarahna, silokana oge aya lajeng aya lulugu na atanapi tokoh-tokoh
anu aya di sabudeureun ieu objek wisata Guha Sinjang Lawang. Palawargi, ayeuna simkuring nuju sareng Pakuwu Jadi Mulya. Tah, patali sareng hal ieu anjeuna anu menguasai dina bidang tatanan administratif. Ya. Tah, Pakuwu ieu teh Desa Jadi Mulya aya sabaraha dusun, Pakuwu? Kelurahan Jadi Mulya sarayana aya 5 dusun. Lima dusun. Dusun anu ya teteh Pak Kubu? Kahiji dusun Ciranto, kadua dusun Cisagu, katilu dusun Mulyasari, kaopat dusun Sidit Mulya, kalima iya dusun Parinengang. Luar biasa, dusun Parinengang. Tadi dusun Parinengang teh panginten ayah hiji objek wisatanya, insya Allah kapayun panginten ku ngalangkungan anggaran atau napi program ti desa nya ieu janten desa wisata pangintennya. Tak kumaha rencana Pak Kubu kanggo ngaronjatkeun ieu wisata Parinengang teh sangkan janten desa wisata manawi Pak Kubu mangga menuju wisata nyaetan sempat Sinjang Lawang. Insya Allah pangintan sarana prasarana bade di emutkeun lah istilahna sedikit demi sedikit badai di beberes akses jalana akses jalannya badai dibangun nuhun sajalana alhamdulillah gitu tah panginten palawargi insyaallah kapayun akses jalan menuju ka lokasi wisata nya urang emutan sadayana mudah-mudahan tiasa ku alokasi anggaran ti desa upami tiasa urang ngajengkeun ka kabupaten atanapi langsung ke provinsi urang ajengkeun mudah-mudahan ieu sing tiasa ngawujud wisata amin Sinjang Lawang anu mumpuni gitu ta amin hatur nuhun Pak Kubu anu salajengna palawargi simkuring sareng tokoh masyarakat kaleresan mantena salaku kepala dusun di ieu dusun Parinengang sareng pangarsa bapak golongan alhamdulillah Pak Olog ya Pak Olog ya teh katelah Guha Sinjang Lawang tah manawi patali sareng anu namina Sinjang Lawang teh pedah naon dinamian Sinjang Lawang sajarahna mangga Pak Olog sasakala Sinjang Lawang wireh dipadi gendina ngawitan lebet guha didinya teh aya sapertos gambar dina Sinjang batik gambar batik anu terbentuk tina terbentuk secara alami tina kayaan cai nyorog kana dinding guha janten siga stalaktit ya anu ngabentuk siga Sinjang siga Sinjang ayana di pas dina lawang lawang guha oh gitu. Jadi di aranan Sinjang Lawang laras saya atuh kitu mah nya untung siga Sinjang ya kitu lamun siga jaket siga naon tamen siga jaket siga jaket jaket lawang meureun tah palawargi janten dinamian Sinjang Lawang teh kumargi dina lawang guhana eta aya stalaktit anu ngabentuk Sinjang. Sinjangna siga batik motif batik laras Sinjang teh samping atulah kitunya laras anu salajengna Pak Olog patali sarung panjang guhana nya eta teh aya naon bae di jeroonana teh gitu aya panjangna sakumaha lajeng di jeroonana teh aya kaendahan-kaendahan naon bae mangga Pak Olog panjang guhana teh kirang langkung 500 meter 500 meter tadi di tengah guha teh aya nu disebat naon teh walungan namun aya Pak disebutna teh leuwih panjang leuwihna teh gitu janten tah dina leuwih panjang di tengah-tengahna teh aya nu disebut gado bangkong sapertos aya batu ageung sapertos
Gadok Bangkong disebutnya batu Gadok Bangkong. Bangkong Adangong gitu. Bangkong Adangong selaras. Tas kapal di tuna ayan disebut Bebentang. Bebentang di sekat tungtung pengintan temannya. Di tengah. Oh masih di tengah. Masih di tengah. Di tengah teh aya liang di lebet guha eta teh upami nuju panon poe manceran teh sok lebet cahaya kahanap katingalina teh upami ditingali tilawang guha teh sapertos pedang emas gitu. Subhanallah siga pedang emas itu, upami nuju cahaya eta teh cahaya bener kahanapna teh nyurug ka nyorot ka cai teras didinya aya batu ageung disebutna batu leuit. Batu leuit. Oh, pangna disebut batu leuit kumaha eta teh? Upami leuit teh panginten tempat kalau kapungkur teh tempat wadah. Eta teh didinya teh upami di eta teh nuju ngalalauk teh eta teh paranti cicingna lauk anu seueur didinya gitu. Disebutna leuit, leuit lauk, padumukan lauk. Di dieu leuit teh teh. Na teh di dieu wadahna teh lebadah lauk teh. Sarangna teh, sarangna teh. Bagja bagja. Palawargi sempetkeun ka Sinjang Lawang ya. Yeu di desa Jadi Mulia. Hanjakal lamun teu sempet amang kapalihan dieu. Pokona mah insyaallah liwat ayah, ya, tumpeng ayah, segala rupi tos ayah mumpuni mangga kantun sararumping weka ye wewengkon. Anu salah jengna Pak Olog pinang tos dak mual ujug-ujug nya iya guha tepan baheula mah leuweung geledegan ayeuna panginten parantos di kebonan ya oge di beresihan tah pinang tos ieu teh aya aya kolot urang baheula anu baroga jasa tah manawi anu ngaluluguan di ieu patempatan teh saha Pak Olog mangga. Oh, kapungkur karuhun. Karuhun. Di dieu teh karuhun aya tilu ayatnya eta nu hiji disebutna Eyang Nasmin. Terus. Eyang Nasmin eta teh hiji kasepuhan khusus di bidang keagamaan anu kawitna ti pamijahan. Pamijahan. Ya eta muridna Syekh Abdul Muhyi. Oh. Nganjerek di dieu sareng aya karuhun pribumi nu disebutna Ki Jagarosa atau napi katelahna Sumah Weduk. Eta mah asli urang dieu. Kunaon disebat weduk? Anjeuna gaduh istilahna kawedukan. Sebatna weduk banyu. Weduk banyu. Eta mah asli pribumi urang dieu. Waduh wewesen. Waduh wewesen. Laras-laras. Nah, wewesen nya disebat weduk banyu. Teras hiji deui nyaeta Semah Dalem. Semah Dalem teh panginten bupati pami jaman ayeuna mah gitu. Tah, eta teh kawitna teh di Jawa Tengah. Di Jawa Tengah. Nuju jaman bajo kapungkur anjeuna peperangan di ditu ngungsi ka dieu nya eta nyalindung ka Semah Weduk. Di dieu ngahiji tilu sesepuh antawis sesepuh agama, sesepuh adat sareng sesepuh pamarentahan ngahiji ngadamel ngawariskeun ngabentuk hiji budaya anu disebat Weduk Rahayu Bedas Palias Weruh Sadurung Winara. Wah, janten wah, di lingkungan itu sebat Weduk Rahayu, Weduk aya di ratu, bedas aya di pamarentah. Taat ka ibu Rama, hormat ka ibu Karama eta. Kitu janten kumaha nya janten handap asor DPDP, DPDP mohon gitu tah. Janten peradabanana teh jadi tepes liro gitu. Teras ka gotong royongan. Di dieu masih terbentuk dugikeun ka ayeuna masih diwariskeun ka anak cucu ayeuna masih keneh karaos gitu. Kitu tah dina pamarentahan teu aya ayeuna ngabudaya di khususna di lingkungan dieu anu ngabangkang ka pamarentah. Upami saur pamarentah A A, upami pamarentah B B. Guyub, jadi guyu masih kene tak turut tumut ka pamarentah. Berarti Pak Olog ada kitu mah berarti masyarakat tos lunas pajak pangintennya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Luar biasa.
Me parantos kaunggalnya sakitu adiluhungna sakitu ahengna ya wewengkon nya diwengkuh ku tilu tokoh hiji sembah weduk anu asli urang parinengan anu kaduana Eyang Naspin anu teureuh ti pamijahan anjeunna selaku ulama penyebar agama Islam di ieu wewengkon anu katiluna sembah dalem anu asal ti Jawa tah ieu ngahiji di ieu wewengkon ngabentuk sistem peradaban anu katelah weduk rahayu bedas palias werus dina ieu janten ageman panginten. Bapak Ibu hadirin sadayana, alhamdulillah reng senembe parantos kaguar, patari sareng sajarah oge adat istiadat anu aya di ieu wisata Sinjang Lawang. Penasaran? Tetap di channel Lembaga Adat Kabupaten Pangandaran. Kade hilap, like, subscribe, comment and share. Sakitu wae, salam santun rahayu, sampurasun.